bisa aja kan. Lajeng dina sasajen anu parantos aya di dieu kayak kabudingan aya rujak cau, rujak kalapa anu disebutna rujak cau kanggo ka ibu, rujak kalapa kanggo ka bapak. Aya deui anu disebut upat leupeut tangtang angin. Ieu mangrupikeun simbol kanggo urang sadayana khususna aya dua papasangan antawis istri sareng pamegat. Anu namina upat kanggo pamegat, dupi kanggo istri gitu nya. Terus di dieu aya deui anu namina pangadeg. Pangadeg sadayana di dieu aya acuk istri, acuk pamegat. Anu nyuweukeun kanggo urang sadayana upami tanpa aya anu namina sanda ya katut pangan beunang tinangtos kumaha panganna urang sadayana. Upami dibejer-beaskeun sadayana seluruh dosa. Aya anu namina rujak sarikaya aya oge anu rujak surabu aya sadayana upami dibejer-beaskeun anu siloka khusus kanggo mukaeun ka sadayana. Naon margina namina zaman penjajahan warga sarida saupamina bade ngadamel bubur beureum jeung bubur bodas dirangtoskeun aya bandara beureum sareng bandara bodas. Upami dikibarkeun di tengah suhuna dirangtos bakar maroro ku sadayana. Upami ayana kumangrupikeun beas beureum sareng beas bodas namina bubur beureum jeung bubur bodas eta tos ngaberdekakeun negara kuring eta nuhurkeun riwayat sakawal anu parantos dikait-kaitkeun kana riwayat anu aya anu sabenerna. Sekarang tadi kita berbicara masalah tentang apa itu Tarawangsa dan sekarang kita akan belajar tentang sejarah Tarawangsa. Pengen lebih tahu kan? Sekarang kita tanya lagi Farida ya. Farida, sejarah Tarawangsa yang dikemukakan oleh ayah Chandra tadi itu seperti apa? Oh, saya sebenarnya tidak bisa menjelaskan sejarah Tarawangsa dengan detail seperti yang ya, Chandra lakukan gitu. Sedikit gambarannya saja dan dan yang saya tangkap gitu ya, Tarawangsa itu berkembang karena adanya kepentingan. Jadi mereka pada waktu itu sedang diberikan politik agar mereka tidak mendapatkan makanan oleh penjajah. Nah, mereka dengan sekuat tenaga mencari, dengan sekuat pikiran juga ya, sekuat pikiran. Maksudnya dengan sekeras usaha mereka untuk mencari bagaimana caranya mereka mendapatkan beras, dan waktu itu mereka menjelajah sampai ke kerajaan yang lain. Tapi pada waktu itu ketika ada pertukaran, kerajaannya kami tahu kerajaan apa? naon Mataram gitu ya. Ya, Mataram sebenarnya kan orang banyak ya. Karena saya takut salah gitu ya. Sehingga saya ya Mataram gitu ya. Nah, jadi dari kerajaan satu yang dari daerah satu ke daerah lainnya tidak boleh ada transfer barang, mau makanan atau apapun gitu. Tapi waktu itu di Rancakalong memang tidak ada nasi dan mereka hanya makan dari biji hanjeli, itu dibikin terigu, dibikin seperti tepung gitu. Dugikeun ka bibit-bibit pare oge, ieu teh tos teu gitu. Numutkeun riwayat anu dikasantukan. Salajengna anu namina Wisang Nagara teh anu ngagadoan putra Jatikusuma diutus supados milarian bini pare teu tarang di negeri mana ayana. Mung kalarasan aprak-aprakan sapapanjang jalan barinya jentreng kabita mah mung hiji henteu nganggo Tarawangsa mung jentreng ari jentreng teh mangrupikeun kaca pinake mung 7 didamelna tina kai tengahna ngolowong gitu. Jadi mereka dengan sekuat tenaga mencari tempat yang bibit nasinya, bibit berasnya, tempat di mana mereka bisa mendapatkan bibit beras tersebut, bibit padi ya, bukan bibit beras. Iya. Apa itunya, apa sih yang bijinya ya? Bijinya. Biji padi gitu. Terus nah, mereka sampai di suatu tempat yang mereka dapat mengambil itu cuma 5 tangkai katanya. Mapai sajoreng mapai kapilemuran bari ngamin. Gesan paenten kanggo umur. Katanya tina hasil ngamen jangan tua. Manjing dina waktosna anu parantos dihin dinasti kersayang widi painten dugikeun ka anu disebut Nagri Mataram anu parantos kakoncara subur makmur gemah ribah jinawi medak meduk ku hasil tatang tak dina nalika harita Jayakusuma anu berangkat
tipi lemburan anak teh gitu ya. Dugi eta kan anu namina negeri Mataram mudah-mudahan salajengna umargi atur ku karajaan teu tiasa sagawanya jalmi sumping ka nagara ku mangrupikeun tata nagara anu aya dina larasan ieu Bapak sadayana kali wargi-wargi sadayana marurang kali nonoan anu gareulis anu karasep gitu nya eta mangrupikeun kasantukan seni Tarawangsa teh aya Jati Kusuma teh aya nu haateun dongengna teh nalika harita ku anu disebat inohong dari padi itu. Hanya saja bagaimana caranya mereka membawa itu keluar dari Mataram. Mereka waktu itu membuat karena kesenian pada waktu itu masih tidak dihalang-halangi gitu, masih mereka membuat suatu alat yang disebut sekarang itu kecapinya waktu itu. Mereka membuat sebuah alat seperti itu, dan keunikan kecapi itu adalah ketika mereka bermain, walaupun ada 5 tangkai padi di bawahnya tidak terdengar perubahan apapun, tidak terjadi perubahan apapun, sehingga pada waktu itu usaha tersebut berhasil. Ketika kembali ke Rancakalong, mereka membawa instrumen itu, dan jadilah instrumen itu sebuah kesenian baru yang dinamakan Tarawangsa. Itu yang saya tangkap. Tapi kalau yang lebih jelasnya lagi tentang sejarah atau apapun mengenai Tarawangsa bisa mengunjungi tim ini di Rancakalong. Nanti kalau bisa kawaringin ya. bisa kawaringin. Untuk alamatnya bisa tanyain aja nanti ke sekretariat Rises di Jalan Jatinangor Sunda kilometer 21. Ya udah. Apanya komplek UKM Unpar Jatinangor. Atau telepon juga bisa ke 7782020. Ya, betul sekali ya. Ari nyadakna susah kedah kumaha atuh kumargi nagara Mataram teh waktu sarita nuju gencar-gencarna atapi aya para bahaya nalika ngadegna agama Islam nalika waktu sarita numutkeun sajarah nya umargi nyana kacapi teh gitu si bini pare teh dilebetkeun kana lebet kacapi nu mami kacapi nolong di tukang teh sok sanaos ditabel eta kacapi teu kebeban eta kahengan kacapi dilebetan naon wae dilebetna upami ditabel harusnya di sana teh saatosna tidinya jengkar parantos ngagadungan bini pare disambut ku wadil bahalna anu aya di Palemburan dugikeun ka istirahat di perjalanan ngemut kumaha ieu papasanganna anu namina jentreng mung hiji kaemut aya anu namina rebab